Pupuh Laras Madenda nyaeta sinom anu ka-15. Warna-warna lauk empang, aya nu sami jeung kingkin, pagulung patumpang-tumpang, Ratna Rengganis ningali. Warnaning lauk cai lalawak pating surubuk, sepat pating karocepat, julung-julung ngajalinjing, sisi balong balingbing, sisi balunglung